Des, ayo. Berhubung musim corona ya dah, ulah kumpulan cenah ge. Berhubung loba penyakit salah sahijina virus corona, waremah dianjurkeun ku pemerintah dicari kumpulan. Ya, mantak mulai tipe ieu mah aing ya. Nek locak daun. Ya, ngopi lah ya ngararumpul kieu mah. Ih. Ngopi-ngopi. Woi, coba ngararopi he. Ai, ku aing dibawakeun ongkoh. Pohara teh dari kan HP. Kiri, Bik. Bater, kena. Budak hem kok tadi anggap ai. Ngir. Woi, Mang, ulah kumpul-kumpul terkanan pemerintah. Emang gua nanceng dicari kumpulan. Corona, Mang, corona, locok daun. Ih, dia ceng letik-letik dong nu ngarti bae kan kitu. Woi, kopi. Agar ngopi kayaknya tah. Nawaran budak tadi anggap aing main lege bae. Ceng dinum ku aceng. Atuh inum bae, ceng are hang-hang teuing mah. Tah. Teu, Mang. Atuh cek aing tadi ge diinum bae hop, tapi ulah rasa teuing ngopi nanya. Dasar mah geus hideung kitu awak lah. Manap. Atuh manap meureun dia mah. Gratis ngopi nage tinggal nyurudut doang. Wah, segenang ku pagah ieu borak dicari ku kumpulan, kalau ku kumpulan bae masih bahaya. Mang, RT. Jujur ting eta ya emang kunaon gitu. Lain dah, aing geus ngabejaan ya. Oh, ngabejanan Pak RT. Gas dolongnya. Dolog bae dari mah, anjing ada goan. Oh, sugan kami mah beas Pak RT, kami menihareun nungguan bae yo. Pan kieu dah. Ieu urang sementara ieu mah dicari ku kumpulan heula. Ja aya corona teh ya. Naon sek pemerintah teh locok don. Tuh, Mang, naon deuk aceng loks edon. RT dideng. Tadi ya ngomong naon gak abah mal bare dolog gua aing. Buar, lockdown. Dari ya. Bubar eta Pak RT. Kopi aing meuni saat. Mang dia mabok dolog eta RT. Rosa, ya virus corona. Sagala areueuh ekonomi negara melemah ya. Toko baju ditutup ya. Toko beas ditutup. Aing ge nurutan batur bae lah. Lain naon bisa katularan iku corona. Nah, ini pelang segala macam ya. Nah, ini bacaan pengumuman mulai ti ayeuna lockdown di rumah lebih baik. Waduh, aneh yang mah dukun make libur segala macam. Lockdown. Kum, jarak kum. Ulah diketok.
baca bae na lawang. Bugong geus. Ah, ayo geus mah. Geus balik ka ditu. Lockdown. Anjing bola nih Jarkum. Pokoknya enak ngabejaan beas dorog datang. Permenta ubar. Hangus borong kayak gitu mah. Paling aing bes datang dak. Lumayan. Si RT teh saya dak. RT. Oh. Jarkum kubu enak ngabejaan beas dorog datang. Permenta ubar. Woi, Mang. Kumaha lah selama lockdown ya kayak corona ngojek penghasilan sampai Itu aya bae jeung pemasukan ka indung budak mah gitu. ayo ledakan itu situ. Yang penting yang tadi ngomong lah. Ayo Mang, rollnya. Ayo siap. Ada jaga jarak sama majikan. Woi, jaga jarak. Kilometer saya tanah seorang nak. Hugo ngomong ambil lagi kilometer, juru kowe teh sajarak sameter kilometer ewang. Ih, kakak mah di pagahana paling sayang nembal bae. Cuma ada RT ku ari keliling bae tak. Tadi ge, kurang cari kanan. Ayo, mau dirabet mah. Tapi rada penasaran aing ka si RT ya. Pangdeng aing mah dolog datang. Hang nyusulan aing. Si Mot eueuh deui kemana ya? Aduh. Assalamualaikum. Abah Jarkum. Tapi bener eta Ceng. Tumben eta da kekeliran ka dieu. Biasana ge telok eta. Ceng. Panggil Pak RT entok. RT, aing ben lain nanyakeun lurah. RT ka mana RT? Hese ngajelaskeun Abah. Di mana hes na si RT? Hese. Di WC. WC mana si RT? Iya Bah Jarkum nanya mabok gadung meureun. Tadi dijelaskeun tengah denge bae. Kutaro rek ieu dari ya aing nanyakeun RT di mana, dibejakeun di WC. Barudak anjing geus kadi itu geus manding segala macam masih ngarumpul kene kalau nggak tambah loba. Oh, cuma ada kalau ngaloba barudak. Iya dari ya dak anjing geus kadi itu geus undangan segala macam dari ya kalau ngalobaan bae. Teu beunang ku carek sama sekali geus bubar. Dak eta bebenang ku pakai sama sekali parang saya mah. Ini Jarkum kalau tengah radig. Kebenaran aya dia teh. Wah yang disiaran dia nanyakeun ka budak kena di WC, mentakan aing nangguan di dia. Naon nyaran kula? Pangdenge aing mah tadi dia ka imah. Nakabejaan beas dulu kita turun. Encan kum, karak ngabejaan doang aing mah rencana. Atuh mantep eta manek dibere loba. Tecan boro-boro loba, tecan. Dia makan teh boga motor. Anterkeun bae ka imah aing. Ya aing ngemanggul mah boro-boro nyeri cangkeng. Lirem ngomong jeung Jarkum. Kum, geus beh mending balik icing di imah istiqomah. Eta manek dianterkeun nuhun. Aing neuk balik burung aya kitu mah. Wah. Ripuh urusan masyarakat torek.
Naon dia ngarankeun torek ka aing. Ai, kalah balik di bae. Nak naon dia teh ngagoroan aing. Lain ngagoroan. Lain ngagoroan, geura balik, geura balik, geura balik, geura balik. Turut munding salah. Aing turut munding bae. Gila lu, Ndra. RT Ieu dari ya dak, aing geus kadi itu, geus ondangan geus segala macam. Dari masih ngumpul kan di dieu mun lobahan deui da nambahan bak. Nambahan masyarakat. Oke, betul. Action. Bubar, lockdown, gas. Dari ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat BC yang ada di Banjarsari, khususnya Banten dan Indonesia. Mohon maaf bahwa kami sekarang banget syuting karena kan sudah pada tahu lah. Tapi jangan lupa ya like-nya, share, dan tidak komen di bawah di Brother Channel. Oke, RT nih.